Ih, euweuh jelema-jelema acan. Nah, ieu teh jelema teh kamarana euy, ini euweuh hiji-hiji acan nya. Heeh atuh. Tanyakeunun. Heeh atuh. Eh, cong ka ditu ayo tuh. Dua jelema tuh duaan di ditu tuh. Ah, heeh. Ayo. Ayo atuh. Punten Kang, bade tumaros ieu teh. Tumaros naon? Bade ieu nganter rencangan tah. Kunaon kitu? Jadi kieu Kang, ieu teh abdi teh bade milarian pilandongan kangge sepuhna rerencangan. Kudu ka dieu cenah ka peta ieu ieu di leuweung ieu. Coba ningali. Tah ieu tingali geura coba sok. Tingali bah, tingali bah. Ieu mah leuweung tutupan. Leuweung tutupannya. Kade ah, ulah ulah kadinya. Ulah kadinya. Ulah kadinya. Kade, oh. Tong luluasan. Luluasan. Tara baralik deui batur ge. Tapi da kumaha euy itu udah di landongan meureun sepuhna rencangan. Nya karep teuing teh mah Teuing teh mah rek maksa males. Heeh, ayo ah ka ditu we lah. Lah. Wayahna we panganterkeun ayo ka ditu. Minta tulung urang lah. Minta tulung urang. Kadunya. Heeh, ayo ah. Wayahna nya. Ah, siap, Kang. Kang. Ayo, Kang, ayo. Yuk. Kang, sok diparayun tuh ka paling itu jalanna Kang. Junaid buru maneh teh heula. Kang, mangga urang. Heula. Ya. Heh, ke angon heula. Aya nu saurangna ka mana si Akang nu tadi? Tadi itu ah urang kadinya urang mah tah. Ka mana? Wae eta kadinya. Kadinya? Mana mana? Oh, ayo atuh. Heh, Junaid kalau dakwah si Akang nu tadi euweuh deui wae. Je, nya mana di tukang? Aing teh nyaho ujug-ujug euweuh puguh, hookeun. Je, nya kumaha meureun? Kela Euy. Kela ngenti euy. Ojong buru ulah lila. Oh. Atuh mani lila teh budak teh teu pira kiih. Cobaan susul geurah ku aing mani lila teh kesal. Asa aya cara nu ceurik ieu teh. Junaid, buru Junaid, ulah lila-lila teuing kiih teh. Ah, setan. Sekian dan terima kasih bersama saya Bahan Debleng. Dan saya Cep Ubrus. Dan saya Jang Bontot. Dan saya Ampus. Dan saya Mang Sota. Semoga kalian terhibur.